Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjing barudak, moga-moga sedena sarehatnya. Nah, minggon ayeuna urang bade diajar naon? Diajar naon ayo? Diajar bahasa Sunda. Diajar bahasa Sunda minggon kamari nerangkeun perkawis wawancara. Nah, ayeuna ibu bade ngabajakeun hiji contoh wawancara anu mungkin ku aranjeun di pilarian si wawancara teh naon? Ngajawab pertanyaan anu terkait wawancara ieu. Sok didangukeun nya. Judulna kalapa olahan. Jadi dina wawancara ieu teh aya hadis sareng rerencanganana bade karya wisata ka Cianjur. Nah, aranjeunna kenging tugas ti guruna untuk apa? Mewawancarai pengrajin nata de koko. Sok langsung wae nya. Hadi. Wilujeng siang, Pak. Siang, Cep, Neng. Abdi ti Bandung, Pak, ti SMP Sunda Kalapa. Mangga, Cep, Neng kalelebet. Hatur nuhun, Pak. Punten bade ngarerepot. Henteu, Cep. Nepangkeun abdi Hadi. Ieu nu karangan dina pipina rerencangan abdi. Kieu atuh nya ngaratalami mangga we dangukeun bari ngaleuleut. Bapa bade nerangkeun kumaha ti kawit cai kalapa dugi ka janten kalapa olahan atanapi nata de koko. Nah, jadi si bapak ini, pengrajin ini akan menerangkan ke Hadi dan teman-teman bagaimana sih proses terjadinya air kelapa atau cai kalapa ieu. Jadi kelapa olahan seperti nata de koko. Kalian pasti tahu kan nata de koko ya suka ada di toko. Kalian pasti seneng makannya. Oke, lanjut. Oh, nata de koko teh kawitna tina cai kalapa, manawi abdi tina ager laut. Salaresna nu ngawitan mendakan formula nata de koko teh urang Filipina. Di Indonesia mah formula teh disebarkeun ku BBIHP, Balai Besar Industri Hasil Pertanian di Bogor. Jadi, yang menemukan resep pertama kali nata de koko itu teh orang Filipina. Tapi kalau di Indonesia, resepnya itu disebarkan oleh Balai Besar Industri Hasil Pertanian yang ada di Kota Bogor. Kalau kalian tahu di daerah Cimanggu itu ada ya. Oke, lanjut. Tapi kumaha janten tiasa raos sapertos kieu? Oh, tangtos upami raos mah da cai kalapana diolah leres-leres. Jadi si air kelapanya itu diolah dengan sebenar-benarnya, dengan sebaik mungkin. Dupi cara ngolahna kumaha? Kayak atuh Hadi teu sabar pisan kalau mau nyapa. Nata de koko mah diolahna kedah sarua steril atau tapi bersih. Bibit nama sami sareng urang ngadamel tahu mung teu kenging kena panangan. Kunaon kitu margina, Pak? Upami kena panangan mah pasti gagal, hasiatna bakal ical, hasilna bakal hasem tur leueur atawa basi. Upami tos kitu moal tiasa dianggap bibit. Alat-alat nage kedah ngagunakeun melamin, stainless, beling atanapi plastik anu bersih. Jadi untuk membuat nata de koko ini alat-alat yang digunakannya harus benar-benar bersih, tidak boleh menggunakan tangan secara langsung. Ya. Lanjut. Salajengna kumaha, Pak? Selanjutnya bagaimana, Pak? Saatosna difermentasi, teras nyadiakeun ember plastik kanggo ngeuman nata nu tos dikeuretan pasagi dadu. Bahan nata de koko teh diantawisna cai kalapa, cairan bibit kultur nata murni, gula bodas, asam asetat glasial, esen ditambih we paneli supados seungit. Jadi bahan-bahannya tuh air kelapa, air bibit kultur nata murni, gula putih, asam asetat glasial atau asam cuka. Esen itu perasa, kemudian ditambah ya vanili supados seungit. Vanili itu untuk membuat kue. Ya suka ada kue yang menggunakan vanili supaya wangi kuenya. Prosesnya cai kalapa disaring nganggo kain nu bersih, digolakeun, dikocek ku centong kai, teras diiskeun. Prosesnya air kelapa disaring menggunakan kain yang bersih. Kemudian digolakeun itu dipanaskan, dididihkan. Dikocek ku centong kai, diaduknya menggunakan alat pengaduk yang terbuat dari kai itu kayu. Pinter. Teras diiskeun, kemudian setelah diaduk, diapakan? Didinginkan. Sabada tiis, teras campurkeun gula bodas, asam asetat glasial, kultur nata murni.
Ocekeun deui sing dugi karata upami kaang sehasem keneh kedah digodogkeun heula salami 10 menit. Pokona dugi ka caina ngagolak, tuuskeun, campurkeun sareng godogan sirup. Nah, setelah rata, kalau masih tercium bau asam, itu harus digolakan lagi, digodogkan teh dididihkan lagi selama 10 menit. Pokoknya sampai airnya benar-benar mendidih, lalu ditiiskan, kemudian dicampur dengan air sirup, rebusan sirup. Upami ngadamel sirupnya kumaha? Nah, iya, bagaimana Pak kalau membuat sirupnya? Tiap 3 kilo nata de coco mariogikeun 2 kilo gula bodas ditambi 4,5 liter cai anu bersih. Jadi, setiap kita mau membuat 3 kilo nata de coco membutuhkan 2 kg gula putih ditambah 4,5 liter air yang bersih. Gula putih dididihkan, digolakeun dugi ka leueur, teras disaring, uyahan sakedi kanggo panyari, gaburuskeun nata de coco kana sirup gula tadi. Tos tiis, nembe tias dituang. Nah, uyahan itu dikasih garam sedikit, kemudian digeburuskan dimasukkan nata de coconya pada sirup yang telah kita campur dengan gula tadi. Setelah dingin baru bisa dituang. Pak, kumargi waktosna nyantek pisan, abdi sareng rerencangan bade pamitan. Hatur nuhun kana kasayan Bapak. Punten parantos direrepot, wilujeng sonten Pak. Bapak, karena waktunya nggak banyak, saya bersama teman-teman mohon undur diri, pamit. Terima kasih atas kebaikan Bapak, mohon maaf telah direpotkan. Selamat sore Pak. Wilujeng sonten, salam kasadayana di Bandung. Muhun mangga Pak. Selamat sore juga. Salam untuk yang ada di Bandung semua. Terima kasih. Muhun Pak, sami-sami. Nah, barudak jadi wawancara tadi teh nerangkeun naon sih? Nerangkeun proses pembuatan atau didamelna nata de coco. Sok ayeuna kurang lebihna kalian tos pahamnya naon sih anu dibicarakeun dina wawancara tadi. Tugasna nyaeta anjeun ngerjakeun pertanyaan. Ieu aya pertanyaan anu nyangkem eusi wawancara tadi. Ayeuna anjeun kerjakeun di buku tulis bahasa Sunda, saentosna dikirim di Classroom. Pami aya pertarosan sok mangga ditaruhkeun ka Ibu. Wilujeng ngerjakeun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.